Tuh, gelis dah. Enggak gelis. Naon? Naon? Gitu Bu Yayan, hadiah. Wah. Tuh, Mana di mana? Itu, Wak, nunggu di luar. Ayo mau sarung mana buru. Itu. Buru sangon buru. Wah, di mana, Wak? Buru, Wak. Itu di situ, buru. Aduh. Nice. Mana orang? Pakai. Mana ya? Dia, Bu. Ulah diem. Waalaikumsalam. Hei, Bu. Iya, Mamah na anggun teh. Sana si warna anggun, mamah nama ka kebon. Mun. Bu aya naon nyareuwas? Dalam mana di handap sih? Silaturahmi we. Balik ke dia, Bu. Silaturahmi we atuh, Ibu teh. Anggun kunaon, Anggun? Iya, anggun teh damang cenah Ibu. Nya. Namang naon? Lu ka eta paranas cenah. Panas cikan. Puntennya. Uluh, nah ada tiis Ibu. Asa tiis Ibu dah. Mana sok Ibu cobain deh itu. Hanat sakieu mah normal we sakieu. Iya tadi mah bisa pagi-pagi mah tuh, panas. normal we sakieu mah. Panas tadi mah panas. Atuh teu damang naon atuh. Karaosna naon Anggun? Lieur. Sopan ya kita urut teh. Rieut, perintah Rieut. Pengsan, Bu. Mana mamahna atuh? Ke kebon tadi teh. Iya, atuh hawa tos geus dikantikeun ka kebon. Nya ada nangan eta nah milarian mamun jadi dititipkeun ka wana ieu teh. Parios atuh hawa tos. Ah nanti geus ieu mah di leo buci panas oge bakal cager Ibu. Nya saking panas atuh beureum ka Nya tangan beureum abi ya teh, Ibu. Ini hawa tos atuh parios geura. Nya teh teu dua acisna Ibu. Ini bantuan sekolah teh can bijil-bijil wae nah kunaon Ibu. Udah abi mah kita ngurus-nguruskeun eta aya bagianna abi mah da wali kelas Anggun. Nya itu anggun tehnya dicanakan we kakak gitu casan KTP skema racing. Tapi nah gitu. Nya kan nami asli ibuna teh emeh racing. Dan pembalap teh pembalap. Mohon. Sepeda ontel. Iya. Tapi nah teu bijil-bijil wae. Kita acan panginten Nya itu tuh nih. Hoyong ieu cenah hoyong di ka rumah sakit teh tapi henteu wae teu gaduh acis. Hoyong madamang we tos di rumah sakit teh ya. Dirawat geningan hawa tos nya di parios we ke puskesmas da sok gratis atuh Ibu. Nya eta jam kesmas teh gaduheun skema mah teu gaduh jam kesmas. Teu gaduhnya. Nya ada kange jam dinding dan tetiasa Ibu. Nya Ibu mah nih sok deui wae eta tiasa atuh nganggo jam dinding. Nanti Ibu nih tak eleueur teh nya nih hapunten Cekap. Da bari nyanak cenah ge da teh eta teu sanggup abi mah tanggap. Naon kunaon? Sieun gitu. Nya teh anu gaduhna ieu teh. Oh, ai Ibu kumaha ieu teh? Nya mah ieu ngarawat ieu hungkul we ngarawat si Anggun hungkul. Emang sok ririwit gitu. Ieu mah da anggun. Mun pantesan atuh nih tara aya angkat sekolah. Nah, terangkat sekolah. Tapi da unggal dinten oge sok angkat wae ka sekolah ada anu me ayeuna geuringna oge. Nya atuh Ibu ya buktosna catetan absenan. Oh, ada pami gering oge da sok ngirim surat. Tadi kan ngirim surat ka Ibu. Wah, teu aya Ibu ih, leres. Nanya teu aya, tadi nitipin ka saha maneh? Kasih Eda. Eda. Kasih Eda. Ente kan abi geus ngomong moal abi mah gitu. Kasakeun, kasih keros. Seros ka manakeun atuh suratna. Ibu asli tadi teh ngirim surat si Kemet teh sampe ka kebon teh etos nyerat surat. Mun da biasana ge emang taya surat. Jadi abi teh hawatos kitu nya dialpakeun we ku abi teh. Ibu nih aya hawatos tong dialpakeun. Nya mata hawatos ku abi teh ka dieu we di longok da beli ku mak manang kan. Enggak, asa minang wae ngirim suratnya asa. Da asa ngirim ka si keros. Atuh kitu mah tuh hawatos ieu teu naik kelas. Kohna kan sering teuing absenna kitu alpana. Ukot ka lowong ti ieu nya ti tabelur kana teh lowong teh ya hadir wae. Oh. Kumaha pamit teu ditaekeun ke ku kepala. Taekeun Bu. Ah si Anggun mah taekeun. Nya mata kan angkat ka sakolanya. Yang kenjing.
Nya tuh sok sing damangnya. Kan. Tuh damang, anjingnya damangnya sekolahnya anjing mahnya kayak pamitos jag-jag gitulah. Nya belajar di rumah tapi belajar ulah ulin kayak jeung uap belajar. Nya ajarkeun atuh. Nya. Nya tuh acekap sakitu wae nya. Oh nya ibu tuh. Punten pisannya ada anggurkeun ibu ya Allah. Nih. Suka teh bade naon gitu bade masihan bansos gitu. Kemeh nih. Sanes ibu abi mah bade kontrol we bade ngalongok gitu. Bili kumaha tuh cing enggak damang we tuh nya pidoana nya. Mun kantong. Mangga atuh di kantornya. Ieu bade ka murid nu sanes si Geda Barogos wae atuh. Ibu tetep edah eta tuh. Tara sekolah edah oge. Taraweh sok ka dieu. Tadi aya rencana namian sareng Uyung. Tara sekolah. Nasinya mah kitu ibu dah kumaha. Ibunya itu masih depan anak-anak teh bade janten naon gitu. Buka itu dah abi mah bisa teu ada getol sakola teh ieu minggu ge asup. Kantenan kolot-kolot baheula mah. Nya minggu ge asup abi mah libur oge. Sana najan jarak jauh ge nya di jugjug we kolot baheula mah narikeun marapah. Nanti mah pai walungan ibunya. Abdi we kitu abdi. Tapi anu budak ayeuna mah sakarang deukeut di dinya di cantelnya tapi ya Allah. Ya ampun tanda ibunya ieu si Anggun di sekolah wae da. Anjing mah bade sakola kudueun. Cing cager atuh ieu mah tong ibunya asa cantik anjing teh. Iya saking panasna tinggal baleurem kieu ibu. Tong bebe jalan. Asa cantik itu. Henteu lah. Tos ieu teh si Anggun mah pami gering teh sok berubah wajah ibu. Jika orang India wae ieu mah. Mun asa cantik gitu. Janganan di si Uwa tadi mah reka kebon kudanan ku wae heula. Apa teh damang. Kan bari bobo we kieu dari ibu atuh naon ibu teh karunya itu. Nya abi teh aya damel jadi kieu we ngaranna Anggun daripada Anggun sare wae. Tapi saya sih cantik. Nanti nggak punya. Ibu bade atau ibu bade kantenan. Oh. Mangga atuh dan dan cacapruk wae. Maaf. Hayu dah. Malah ada gede cing Anggun. Ibu mah apa itu? Mana? Ibu, eta daun kaung jeung Mabi. Hah? Iya. Oh, ibu eta daun kaung. Sama sih mah pita. Ente, tapi mirip daun iya, kaung. aksesoris iya mah. Mangga atunya mangga di kantornya. Mau dipasikeun ka Eda ieu. Eta Kanggo Mama Abi, aksesoris Eda ieu mah aksesoris. aksesoris mah Eda. Ya teh ibunya. Assalamualaikum. Hapunten nya. Dianggurkeun. Mun sami-sami. Hai gereknya Anggun. Depan. Hari mana? Oh apa sih Anggun kirim bodoh? Oh, bodohan cenah mah teh jalanan ku wa oge. Mana ku mah bener mah ambe. We da apa Anu sakarang ngera wae urang, ieu tuh di urang ya dandan segala, iraha teh ngeun geuring dandan. Ieu gabut cenah. Mau palu nih guru ka dieu. Geus bae moal bebeja wa oge atuh dah. Bae beja ku Abi. Eda cicing tong bebeja. Wah geus beja. Dah anu mana aya mah. Aya meureun. Heuh ada keulin. Teh lacan ka ieu mah. Mana naon atuh isu keneh geus ulin mah. Tadi jeung cimian teh di dinya keur main non memejikuan hihi binuan. Heuh ada keulin ka itu yang siaran wa lila tadi siaran. Hajuk ka itu da aya. Di mah. Mun main cicing di imah ulah ka mana tungguan imah. Mun ngajagaan. Di kulit. Cicing lang ke wage malila. Awas mun lila. Ka moal. Jik dah di kulit mah. Dek mata tuh. Baturan heula we. Di masarangan. Ibu, mana we tas uwi, mana we teh? Anggun. Ibu nuju naon? Kalbat deh tuh, kalbat. Cekap, mangga bade permios dah. Mana we tas uwi, mana we teh? Itu bade permios mangganya. Ini mangga ibu. Anggun siap-siap we nya teu naik kelas. Ah, nah gitu ibu. Itu wios ieu da atus aya catetan. Tadi nggak mau tahu ting, cuman mau naik kelas gerak. Tadi kan mendidih tadi. Wadah. Iya. Alik saya inung mana ngamuk. Obat apa naon? Ah. Aku we. Ding. Barang siap naonnya. Bon puguh deui teu boga. Kitu-kituna dipikir. Koneng kitu teh deui.
na usum iya kan jadi konten ucau ayo sabar nih bisa mikir jagung aja bonsanya ya nih loba tuh bung jagung tuh masa mikir nih si karang tuh lah itu masih ada magara deh tuh benar Taisa eta geuleuh. Ya Allah, eta naon geuleuh? Eta naon anaconda? Jangan. Tolong. Ada anaconda. Anaconda lain teh. Kamera. Eta anaconda lain, tempo atuh ni sieun. Anaconda lain. Nah, atuh Kai. Balik. Lain. Sieun sia. Kai. Balik awas ya. Mana di bedog deui. Kan orang tuh. Anaconda meureun. Oh, sudah anaconda. Apa eta mata kieu? Nunda di dia nya yang sionan pisan. Ngalah jagong. Tanaw ngalah jagong. Saraosna we. Iya, da manawi tanu abi. Kami spek teh geuningan. Iya tuh ieu. Ayam jagong. Bawa betul mah. Hiji da kagok. Burung Teh itu sugan teh kebon abi gitu rasaan teh. Tong tingkeun mah nya. Nya. Kade. Bisa kitu emang mah. Itu batur. Batur. Ya atuh da kamang hiji mah. Bawa. Yang batu. Keur beuleumeuan. Sanak we ka ditu ka bumi. Ieu beuleum. Tong diwartoskeun nya Moal. Ji. Da ieu kesalahan teknis. Nya, biar mentong nya omat. Nya, nuhun atuh nya. Nah, gitu. Punten kan. Mangga. Ini udah betul. Mangga, aduh. Ya, aduh. Bisa iya nak usaha kan? Iya, jangan iya. Mana atunya? Ya, mama. Aku sial nih, ada barang dia siar. Batur jago. Untung can loba, aing loba mah era da. Kagok deh hiji mah. Ngalah naon atunya anu bisa dijual. Ieu tah sigana mah tah daun mayan Daun mah daun cau. Bah. Ngalora kene tuh. Tuh karena itu. Mana ari si Keros cenah barek ulin balik sekolah teh. Heueuh nya. Nih wae lila. Tara siapkan buru atuh. Heeh nikewa atuh. Kita bin sabari hiji. Nih 100 atuh. Loba-loba teuing. Nah, atuh bet nanya. Kan biasa 10. Di biasa we atuh. Ayo bae atuh. Taning, itu neng. Nama Ini keros pisan. Buru atuh keros nih, lo balila nih, abi nang bantu tadi. Buru atuh nikah dieu. Oh, kada abi na pameula tadi teh. Nanya lila teuing. Heeh, bae atuh pisan. Anggun. Ngitung aja kan tuh asamun mah. Bae atuh. Anggun aja ku si Anggun. Di batu melobaan, ini mau naon. Anggun. Buru atuh eta. Kela atuh nih. Sok buru.
Mana kesenangan dulu ya, kela. Anggun. Nih lo balik rasa Anggun. Anggun. Hayo orang ulin batalion. Ayo. Hayo buru batalion. Iya bro, Anggun atuan ya orang nonton TV deui we. Mung atuh nya abrek ngiluan itu nah batalion. Iya tuh sakedeung deui we. Mung atuh abrek ngiluan. Ih, di mana emang? Ih, atuh ngiluan. Ayo buru. Naon kita ucing naon batalion teh? Eta nu ku ieu. Itu naon? Penteng. Eta nu ciga ucing sumput deui. Duluan euy, duluan euy. Menaon? Sok buru hayu. Sok hayu buru. Neng siap can. Geus. Ma. La ilaha illallah. Tapi san ijang-ijang teuing 100 siki. Neng dipercaya wae. Abi mah da cikibin 100 siki nya geus we 100 siki. Maknya heueum. 28. Nah, atuh nih abi nanya sebenar-benar cikibin 100 siki. Heureuy we atuh neng. Itu 2 hiji ieu mah euy. Kan apal meureun biasana ge 10. Oh, berbakeun deui heueuh manyang teu apal. Heuh kan tadi cek ibin 100 siki kan cek abi teh ibin ieu sabaraha cek ibin teh 100 siki cenah nya geus we. Bro main ah. Buru. Iya tuh anan. Dah hese. Wah, jadi ge ame babari ieu, babari non ieu na bahe. Bae ada biasana ge 10. 10. Ieu mah 2 hiji beda hitung urang. Kan 11 we. Hiji. Jadi 2 tuh. 2 hijinya dah. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Waduh abi. Baru. Naon da orang teh tujuhan mah nyeloba pisan hitung deui sok. Aja merang ini buat tempat genep 7 heueuh. Genep 7 udah apa apa. 7 mian. Geus siap terus 7. Nah, atuh pati Yo bro. kena. Tuh batu tuh. Itu we. Ayo. Tah. Di dia. Mana di dia? Oh, bro atuh. Salah sok. Kan ucingna. Ompelanu ucing kalaka tenang ku gula kopi warnanya apa? Ucing duaan. Kucing. Tas tuting Sekali jadi. Menang euy. Si gede kucing euy. Menang ucing euy. Buru ucing dulu. Abi lah. Nih anger we nih ngal ucing-ucingan nih anger we abi nu ucing na teh. Bro atuh bae. Bro rame ieu, urang hayang ieu. Sok buru saela. Urang mah di dia. Sok tah meh rada jauh lah. Anu ka dieu temu ka dieu. Bro atuh. Sok saela we. Buru. Rangga ah. Sok lah. Rangga ah. Sok. Buru nangkeun ka. Bro. Ampun urang mah euy. Urang. Sok Bro buru. koyong menang koyong. Ele puas. Gun menangkan Gun. Abi. Ah, baru tuh kebarisa. Tuh kebaris cus. Bro atuh. Terus menang terus. Puas teu meunang ele. Senang ya kan. Menang Ben. Naon di dinya ada di ditu tukangan. Oh jadi ada yang dia di ka dieu kan atuh ongko jadi deui. Bangga alele amit-amit. Kita mah ya bro dah. Mau kapan ya orang itu mah. Mayam mang. Restoran. Bismillahirrahmanirrahim. Allah berkana, bermajakana, wakil ada berat. Amin. Kok ada hari itu aja? Dewi apa? Homian, mau ngeros,
Kang Ibin. Bacakan. Wah. Nggak sih bacakan. Yes, dibacakan. Bacakan doi. Puyung tolongan puyung. Dadah. Dadah. Mi. Tolongan. Buru atuh nih kalaluan. Bacakan Gun. Puyung. Honggo ya Buru bacakan. Dibanyakin euy geus Gun. Dah nyumput we di dieu. Lumayan. Jual ka ieu. Kalau deh. Kayak endog ulah si pemilik pak carekan mau di Paraban kurang lagi ngapoe ngulang karima hayat teh giliran endog narik di paok di penta ulah gerang ngegebes ke urang tahu diri itu nah gitu patut baru enak kita belum guna hidup di mah orang teh orang deui hei mata teh geus adu pesen ka mah teh cedede kamari teh rek di dala kumaha teh nih atuh ceuk nyunkeun we sakedik abi ni priyoge pisan nya tong atuh mah ge kanggo jualeun mah teh priyoge pisan jang jajan budak bisa mi atuh ceuk abi ge jang jajan budak jaba itu abi ngurus batur di bumi teh nih atuh ceuk jadi atuh ngobrolna tong pa jauh-jauh nyantuk lah iya atuh kecil nih abi teh gitu priyogi jangan abi we atuh jajan budak entong ada emak oge nuju itu priyogi pisan coba ngurus nu udur di bumi teh lu udur naon nu kacelakaan nu katabrak mobil kamari loh karunya atuh ya jadi mata kamari teh aya nu pesen daun nya maksa tuh ka dieu iya tuh kumaha ku abi di ala nah teh sakedik soal daripada priyogi ada ngapamang atuh kope jang eceu we karunya nya ba ieu kan ngurus nu udur kumaha atuh di karunya nya kumaha kan itu biaya kumaha tuh enak aya di bumi urusan incu nya dua teu aya nu ngurus bapana kabur sarua euceu salaki abi ge teh ka mana jentrungana cerita namanya bae curhatnya nya cerita nama kieu baheula teh akan abi teh nuju ieu nya bulana gitu tara-tara eta hayang bajing gitu abi teh nya atuh salaki teh diwarang ka itu kaleuweungnya tuarang moro bajing tah eta ari weungina teh karasa ieu teh kuat hayang borojo meureunna ai salaki teh balik bae ka ayeuna enak budak sabaraha taun tah 7 tahun enak teh lebih ka ayeuna atas nya ka mana jadi pilarian paduli ana mah naon berarti teh nyaaheun mata sebalik-balik oge nah itu jadi curhat komo mak
Ti umur sebarat tahunnya 5 tahun. Ayeuna geus hampir 17 tahun. Bapakna teh ingat-ingat. Karena darah dagingna. Istune ngurus incu we. Kawin deui eta teh. Ai cenah mah kawin deui. Boga kabogoh. Lu Nah, teu balik-balik. Teu nyaahon we. tanya ah we nya tanya ah nu kitu mah. Tanya ah mah meureun da Tapi ai mah budak kitu. nama teu oleh ngadunga we kana mah kawasan. Soleh eta tuh soleh hatena nya budak. Ya moga-moga cenah sing ingeteun. Amin amin. Amin karunya ngadangna oge jabak ngurus nu ieu nu cacad. Eta teh ngurus nu cacad. Coba incu 2 Incu 2. saragung anak teh. Nih atuh ku euceun didaekan atuh ani jeung ngurus nu cacad segala piceun nu cacad mah. Mah geus kewajiban istamaha milik takdir ti Allah. Nya atuh teh. Kumaha eta geuning milik teu aya geuningan. Apa dilelengit alhamdulillah bersyukur tiasa tuang wadinten. Ku Allah diri rezekian. Nya cenah bersyukurnya awi kahirupan saayana oge. Bersyukur we. Di mana we geuningnya milik mah nya. Atau teh wadinten tuang. Nu penting mah tuang Ta dari eta panjang umur, sehat dari tiasa ibadah. Itu malah alhamdulillah we ngurus incu 2 ti alit bisa dewasa dewasa di ayeuna 18 tahun tapi lamun rek dikawinkeun rek di tangan bapakna teh jangan atuh kan butuh wali lain lamun ai kawin gadis lamun mungan rek dipaekeun ku mak mah paehkeun lah teu nyaaheun da kitu mah tapi berharap mah teh sing eta we soleh hatena inget ka anakna nu 2 sanaos tos pisah jeung jangan mah mun dipikiran mah geus ka mana karep jadi we curhat salaki gitu eta kumaha eta nu cacad nih harunya tuh tinggal di dinya bilih kenal mamana teu kenal ngurus hungkul bilih kenal manawi di ditu pilari harunya atuh bigarang ning atuh nya cing mun eta mah bade diurus di mana eta di bumi eta nya di bumi eta nya atuh ieu kumaha ieu saya takeun moyan di tonggo cik atuh urang ieu nya nyaju bilih eta maca anak kayak itu mah teu bisa ngurus ujang marabanana sedih teuing wow ini kok teh bener sih sawah itu mah sahanya kok deui Uluh, si keme. Urang bakal kapangi atuh ku si kemenya. Ada api-api insomnia. Naon insomnia? Amnesia meureunnya insomnia. Amnesia. Bunga kan itu? Iya masih bunga. Siapa bunga? Nyawa siapa mana bunga? Benar mana mah bunga? Iya bajuna iya. Bukan, aku mah bukan bunga. Kamu siapa? Sosok Indo, mana orang Sunda oge. Kan emang aku mah lahir di Jakarta. Bunga mana mah orang Garogol. Garogol teh di mana? Iwa, imana nggak tong sok acting atau udah ker acting ya mah, tak ker syuting. Bunga mana mah gimana kunaon iya leungeun. Ini teh sakit teh kamu. Kamu siapa sih? Iwa, imana naon bahasa Indo? Ieu teh piraku teh apa racing. Gak tau dah kau kenal. Aku mah gak punya saudara, gak punya teman. Mana teh kan teh kata beratnya bener. Oh iya malahnya batina tah puas puas tah eta teh geus mau kali urang mana euna mana ali tah geuning tah dipake keneh tah ini mah ali aku nyawas ya sok yang dipencit ini aku dikasih sama Mang Odir eta nu urang bener bukan ini sok sana ieu potongkeun sok leungeunna itu sakit kamu teskeun itu sakit kamu teskeun geura sok
Ih, kamu siapa sih nih? Sok kenal banget sama aing. Ih. Tuh kan memang bunga eta ngomong Sunda. Bukan kan aku udah lama di sini jadi ada sedikit-sedikit Sundanya. Kamu siapa mana sih? bunga anges nyawa tong sok api-api lang ingatan dalin sinetron. Ali eta ali dia keun. Ini bukan punya kamu, punya aku di Mang Odir. Cik mana cik orang sarwakeun. Pokoknya mah Iman Abi mah. Oh, sia. Nu orang keme. Ada kan orang. Berarti mana bunga? Bunga. Api teh ieu. Bukan aku bukan bunga. Apa orang keme? Tuh, Ada kan edan orang. Sok. Awas keme. Aing kayak orang balik saya cokot deui. Nah cager cager. Maera, aing cager. Kata buru ini. Tadi dia weh. Udah. Iya. Makcik, yuk di siaran. Iya we. Oh ini dia. Kata buru. Enten wa. Mangga. Ya hanya manyu. Hanap. Sobat tuh. Ya sila orang tadi siaran atuh, bet pangnyiarankeun. Nyok muka. Nyok muka. Terus sok muka kemana? Terus sok buka kemana atuh? Anyi. Heeh. Oh yo. Sok atuh buru ya. Ya. Naon? Iya bayang saya omanya mak. Iya, ai manyi. Wah atuh kumaha da urang kudu kitu, gelungna oge da botak tinggal siarahna gitu. Tukung. Anya mayun. Munyi ya. Maju. Sok miyu ya. Ha maju. Niu. Koyoy. Nu pai. Oyan siya hutnu. Haknu. Anyun. Nok miyu. Maju. Naon teh salah naon? Inyuk mah mayu mak Mijan. Mana di balang-balang rek dipake deui ke urang. Matak maya hinya nya. Udah atuh atuh make nu kitu mah da bukan moal gede gelungna. Batu balik dinya sok-sok atuh burah. Banyak sangat yang hanya ini. Di mana saji naon? Yo mana no dai. Oh, totome. Nyawa orang kecan mani. Ngen ha bangun. Ih, pati badi eta. Banyak. Mana ningali ya eueuh? Nah. Tuh nya bener tingali tumila ieu mah. Foto. Jebet. Mana geus apal intonasi mah kitu? Nya hak si manyi. Eta si masih imahna atuh nu kawe, mana jeung maneh apa geger imahna oge. Heuh dan tanya boy atuh. Gerah balikna can si eta. Doi nganyu. Nata cek nan. Orang yang ulin jeung si Maci Maci mah baru hari ieu loba duit tinggal mana ge alus. Nyok namanya kakek we. Sudi teuing orang KTKW da moal payu urang mah. Eta naon atuh nyeri tadi teuing. Udah ngunjuk mendingan. Naon huntu? Nu. Ih jebet badi tah. Tah, tingali kan lipen urang tuh. Ieu tah aku meni. Keme anya. Skeme. Tadi mah kebon tapi teuing geus baik teuing canda urang kan ka dieu. Si bisa aya guru eta guru sanggun ka dieu. Heeh, sanggun tara sakola cenah. Oh teuing jeung sul ka dieu ka imah. Hayu anya unya-unya nyai ya. Datangan teu. Alhamdulillah aja. Kata tadi kan si kedah ka imahna oge. Moya nyanyi abang nyawai. Urang era ieu. Datangan skema mal era da eueuh skema ke kebon.
Ini amaknya si Sangun. Nya ada guruna bager eta mah guruna bager jadi teu diamak kan kita sakola we ngantai teh teu dikaluarkeun sama naik Sangun teh. Ya. Nya uya mayanya. Ya sarua meureun eta sakola mau naik kabeh meureunna. Petan si Sangun telah naik 5 tahun eta si eta kelas sakitu wae terus. Iya pisan. 5 tahun eta si Sangun teh ieu. Kelas 3 we geus batu manggeus kelas sabaraha kelas genep eta teh. Eta kelas 3 keneh 5 tahun ya Allah. Alah ngeunaan kieu. Wisan urang sekolah urang teh. Nih eta geuleuh aing mah. Ngamak pisan mau nyangai. Aing jangan emang kipan aing baheulana ublag. Di beureman buukna. Utakan diting oge tinggal da baheula urang teh teh da polwan ieu kieu oge ngan ponok teuing tuang cukurna ponok teuing. Banget nih. Pole lawanian. Bahwa teh urang teh dek nyalonkeun ngeus dicukur buuk hayang dibob nonggengnya efek teh nonggeng teuing we tukung. Di nonggeng teuing buukna. Wak, maaf Wak. Nih, ningali lubang satu. Banyak di mahunya. Urang ge bingung nah betul panjang-panjang ting naon penting di setrum we etana. Jebet buru jebet. Heuna kata jongku Ibin. Tolong ka Abi tadi teh. Oh, ini bae bilang sapanggihna Ibin atuh. Di tengah. Dek, Bancakan dia. Itu Maka panggil kemarin cara kenapa? Aduh, tunuh, maka panggil kemarinnya. Maka panggil. Tadi imah sorangan. Pamian. Keros. bacakan bro. Bacakan abi nih mucing. Oyong bacakan koyong. Eda. Eda kemana ya? Wah. Nyanyi. Nyanyi. Bang Oyong. Yung koyong. Bacakan. Yang baju sih, oh licik eh. Ya dah heun aca. Ya dah di kamar. Betul jangan mah. Dua deui we. Jeung si Anggun. Oh, ya sanggun aca. Manuk tapi Gun. Bacakan Gun. Waduh kokoknya. Bar we. Lu tinggal tahu lompatan, nyebut aku tinggal tahu. Buyuk. Moro. Itu incan nih jadi neng itu can. Mana nggak setuju? Eta murah. Kita kan bener. Wah. Hongeros. Nah, Si kerawat mah deket-deket deh. Pancakeun. macam nah. Tuh ada yang nyumput nih. Bin buru Bin bacakan. Mang Ibin. Bacakan. Ini yang waduh. Masih kenal. Kang Oyong. Bacakan. Jauh. Namanya tuh si Oyong tuh. Tuh si Oyong enggak Jadi kok Ubar atau keneng, ubar kayak. oh, ini dia hunkul dah sini mah. tuh. Abis siaran lawan nih, abis jalan aku tuh. Nih, Mamian. Sudah tahu lompatna, ternyata nyebutna. Naon aya da cek mah abi mah ulah pa untuy wa.
Pamali. Nantau we meureun. Untu we ulah pa untuy di siarana. Nama mani. Pamali cak kerong tuh ah. Nih atuh nih tong bisaran bae atuh abiun we. Ngau ayo baku tuh. Ih, pangeran ka atuh wajiben. Pamali we. Bisi kami muna. Naon? Eta bisi kawin kudanya wa. Mama cek mama bige. Cinta. Bisi sieun ge monya nya yang belum kaminya. Sok atuh. Oh. Kalau sok atuh tak gitu tuh Bin. Heeh. Keros. Mane surah sanggun teu dibikeun. Teuing atuh. Poho deui sia. Nih tinggal itu guru si sanggun ka dia nyusul. Nah, pan sok kirim surat geuningan ngagering teh si sanggun teh ka maneh. teuing poho deui sia. Anaknya amun nyincipnya bikeun. Tadi si Edah eta oge abi teu apa. Kita mah geus tunggu sakoya. Nah, kedul. Guruna ka dia. Cenah nyusul non si sanggun terasa sekolah cenah cek kuat teh cenah gering si sanggun mah ngirim surat ka si Keros. No, tak aya cenah batik mah teh dibikeun meureun. Kapal poho deui da eueuh. Mata kasakuan. Teuing kapal. Dari sanggun dikeluarkeun batantara naik ke si sanggun. Bewe cenah keluar si anggun mah. Keluar. Si sanggun teh bukan cita-cita Iya, si ieu. anggun mah kedul. Cita naon wa? Yang jadi presiden teh sanggun teh. Yang jadi presiden. Sanggun teh. Makanya si anggun yang jadi presiden. Tanya hayang mah Nanyanya taranya. Aduh dah mudah ai cita-cita mah nya aya we hayang luhur ieu. Matakan bikeun ieu karunya si sanggun disusul. Tidak eueuh wa teu apal poho deui. Pingkeun deui mah bikeun. Mikuna kasih kedah jadi ka abi. Tadi teh abi teh sabot meuli susuna. Naonnya? Anggun Nih aing mah. Ku aing bawa sia ieu mah. Woi, seneng ke mana, Wa? Sineng ka mana? Kenteng lagi arawa deui. Batuna tinggal pancakeun Sineng ningali Ciko. Yo, salila-lila nyumpul. Geus didak teh. Emang ada bau ini ani. Sineng mah kali Ciko. Amit nih. Tadi ka mana, Wa? Deka Korea mah nyuna. Ini wa materi tingali. Suka teh nangan marane sugan teh. Sineng mah jangan licin rame-rame. Tinggi. Tangguan, mana gak kacai juga? Mana juga apa itu? Malam juk. Oh, itu mana juk? Kalau itu senalabi. Gua bisa ngarama kayak itu mana? Bawa. Nggak lampu jangan dibawa. Gimana deh? Mana kacai kan? Kan. Bisa, aduh anak kacai lah orang yang kemana ah? No, mana ah? Yang nyuhun kumaha anu. Era nih, kurang tukung motor. Kadangnya rumput cing jauh ini lagi ke orang di bawah. Asik. Batir ini rumput cing jauh kok.